persiapannya ya sudah matang. Ya mudah-mudahan hari ini tidak turun hujan ya. Adapun lokasi dan tempatnya ini berada di lapang sepak bola Ciawi Tali ya. Kecamatan Kerang Nunggal, Kabupaten Tasikmalaya. Oke, untuk lebih dekatnya kita masuk ke panggung. Oke ya, persiapannya udah hampir selesai, udah hampir 100% ya. Ya mudah-mudahan acaranya bisa berjalan dengan lancar, cuaca mendukung ya. Karena kalau hujan, insya Allah agak repot juga ya. Karena ini nggak pakai tutup ya. Alam outdoor ya. Kang, mudah-mudahan ada hujannya Kang. Insya Allah. Insya Allah. Ya. Oke, ini lagi persiapan ya, lagi latihan buat pentas nanti malam. Cik ya aman aman bang bang cik aman saya cik. Oke ya, sekarang sudah mulai masuk maghrib. Insya Allah sebentar lagi nanti jam 7 setelah isya ya, acara ini akan dimulai. Persiapan semakin matang. Ini untuk pertamu sudah disiapkan. Ini panggungnya terbuka ya kawan, jadi tidak pakai tutup sehingga seandainya hujan cukup repot juga ya. Mudah-mudahan sih nggak turun hujan ya. Oke, Pak Kuhu udah bang, Pak Kuhu. Alhamdulillah. Nerakan wangi. Hmm.
Anak kameramen aing tisu bangge cangka deule-deule bebal teh. Oh, aya kameramen. Oh, aya kameramen. Wah, iya nu sok ka aing nyiksa. Deuleu ka aing tah. Ayeuna panggede jeung aing. Saha eta? Heeh tah. Tisu bangge teh. Tah ieu mah aing edan nya mah silung. Halo, selamat berjuang. Ketemu lagi sama kumaha edan. Kan? Oh, siap. Oh, ke dari mata telepon. Oh, panggil lagi. Oh, nah, ini ame kompak. Oh, Ciawi Tale. Hei, kompak. Kampungnya itu kampungnya. Kampungnya. Kampung Ciawi Tale. Desa Karangnunga. Semoga tetap maju jaya. Amin. Pakai seni. Mana kepala desa na, oi? Nangtung gerak. Iya. Ning teka dulu ku aing. Eta. Ning goblok lah kan jawab. Ya mana kepala desa na heula? Ning aing gogodong dawa di dieu. Aya. Mana? Tuh. Aya. Mana teu kadeuleuk ku aing? Itu aya. Ieu di dieu atuh masyarakat hayang ngahuan. Engke aya. Engke waktuna. Aya waktuna. Mau penta duit dia ku aing ge kubu. Kalah ke dibere nya. Ya. Ibu bapak sadayana. Tarik masyarakat kampung desa kade ieu lajo geus tarti bencan daratang ka dieu teh geus aya angeun nu dihaneutkeun tadi teh angeun teh rada haseum heuk dihaneutkeun dina gas heuk poho candi pareuman mending balik deui bahaya tuh taroskeun ka paku yeuh ka RT yeuh moal jauh yeuh seragam RT nya geus kanyahoan ku aing tuh beungeut RT mah kadeuleu beda jeung beungeut RW komo jeung beungeut kumuh mah beda beungeut RT mah beungeut ditahan bener tah mantak sing narurut ka RT tempo bajuna ge tah teh di mana teh nganyuk di mana eta tah da eueuh di desa aing eueuh baju jang RT eueuh aing mah jauh paling enak nganyuk sia teh tah pangmayarkeun kuwu bebal aing caneul kuwuna di dieu euy aing mana tuh kuwuna nya cina naek ku aing cina ngejoge di dieu ye tah sakali deui nya ya informasi kade nya ye bisi aya nu poho imah can dikunci nyaman bagus nu penting mah nyaman diuk orang tadi ninggal hiji tagok ya. Tagok seniman tiga oh. Tagok lamun di aing mah tagok anjing tagok anjing teh tagok anjing wani oh wani oh. Wanina alus gede tagok anjing nah. Oh. Kang Iman Ulek oh bener beliau mah pinter nyieun lagu ngadadak eta mah bener pencipta lagu teh ngadadak bisa nyieun lagu begitu ngajodok di dieu teu boga judul ge langsung nyanyi bisa jadi lagu eta jadi lagu tah eta seniman teh nu kieu aing mah hayang ngalagu teh nya 2 bulanna ge nurutan lagu batur aing teh nyaho kitu tah ge sumpah tuh mau nyanyi ka ieu mah begitu nangtung langsung nyiptakeun lagu langsung dilagukeun tah ieu bagus
Iman Bule Channel. Iman Bule Channel. Iman Bule Channel kan udah hilang. Bule Channel. Kang Deddy ke Bapak Aing ayah. Itu udah Kang Deddy Mulia di Channel. Channel. Kang Deddy Mulia di Channel loba. Nah tinggal di Otong Gani Edan nah Edan. Otong Gani Channel sarua eta. Kerjasama Pak Channel Channel. Ayo untuk bang sasarkan. Mana? Kita sambut pencipta lagu dadakan ini dah. Iman Bule. Ker luka itu terulang kali tak eta oh. Pasti seru luka di dia ha bangga mananya rek di aja abi mah. Apa suara aing rek eueuh. Geus 2 bulan aing teureun-eureun ngomong beurak beuting. Disabot aya bencana nepi ka ayeuna uyuhan aing geus suaranya. Tadi kosong keur di payun. Oh. Da tadi ge nya anu di pangkor. Nu pangkor teu katingal. Mati di tangan. Dikeun maparinan pituah ka urang sadayana contoh ka urang sadayana anu utamina mugi-mugi salamina aya dina bimbingan oge lindungan Allah Subhanahu wa taala. Wala hadaniya wa nasalukal ijabatil madkhura al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Kuring boga tesis, kuring boga studi, iwal ti rakyat nu ngajaga sirah cai, iwal ti rakyat nu ngajaga gunung, iwal ti rakyat nu ngajaga walungan, ngajaga susukan, ngajaga sungapan, nu meni kerimo. Beteng budayut siga Semar geus dahar liwet. Suku jebrang. Awak muni gagah sampurna siga rahwanangan kanyut maleti. Tai keprokeun euy banir. Edana ka bina-bina imah rurut amuk-amukan. Gogorowokan ka mana para pamimpin imah. Yeah.
randang ngora. Tapi kupakuwo na temenang nek dibere randa kolot amu 70 tahun ha. Tapi lamun aing karena kolot nges kabayang aing isukan modar begitu dikawinkan sabab penting na aing nyedot susu kadaluarsa. Aduh kadaluarsa kadaluarsa. Lamun nguruskeun bantuan mau kudung entry data heula ngeheng manten. Naon balukanna sistem entry data terpusat? Jelema geus paeh meunang bantuan keneh wae. Emang aing teh nyaho gitu. Bener teh? Jelema geus gableg mobil meunang bantuan keneh wae. Jelema geus menang nambahan pamajikanana menang bantuan keneh wae. Datana teu up to date ngarobahna hese sistem data terpusat. Cekuring teh geus percayakeun ka kades we. Ku kadesna diumumkeun, yeuh pembangunan urang teh ieu biayana sakieu, bantuan nu miskin teh ngaranna ieu, ngaranna ieu, ngaranna ieu. Jieunkeun na baligo daripada baligo calon sing isukan jalan desa diangeuskeun, isukan irigasi diangeuskeun. Jieunkeun pembangunan nu berkualitas, harga imah rakyat miskin tong 17 juta, minimal 50 juta, meka angkat kemiskinan. Ay 17 juta mah tuh harga kamar hotel di Bali sia teh. Sakali pejabat HS harga kamarna kudu ditambahan anggaranana sukses ngabangun. Lain kepala desa mandiri dikurangan yang geus kitu mah mending keneh desa nu ruksak atuh kantem diberean duit. Duapan. Salah. Jelema nu sukses support terus. Jelema nu teu robah-robah tinggalkeun sabab dibere duit 7 tanggungan geus si eta mah moal robah nasibna. Otak napake. Mantake ari mingpin teh kudu boga elmu. Bener. Di jaman baheula dinu carita wayang lamun pamingpin arek diturunkeun mingpin nagara kudu diuji heula. Diujina kumaha? Tatapa kuru cileuh kentel peujit. Sakali deui ari pamingpin teh kudu kuru cileuh kentel peujit. Kuru cileuh hartina kurang sarena, kurang daharna. Ari HS tibra dahar gede mah lain pamingpin. Ari sia. Aing miris ya. Milih pamingpin nu nyorangan, milih pamingpin nu loba pamajikanana. Lamun pamingpin nu sorangan moal ripuh ku pamajikan. Lamun nu loba pamajikanna ripuh sia. Dengekeun kabeh. Arti teh nu pamingpin nu penting mah boga kasatiaan. Satia ka saha? Ka rasa, ka cinta. Pamajikan nu kahiji pamingpin saha? Rakyatna. Pamajikan nu kahiji pamingpin rakyat. Kanyeri rakyat kadri dirina. Begitu ningali rakyat rudin, era dirina. Pamajikan aing baju menirudin kieu. Era siate. Pamajikanana imahna mekrug-rug, era siate. Pamajikanana teu sakola, era siate. Ulah sia rakyatna imah nekrug-rug, teu sarakola. Loba anu teu mangidahar, sia meni asa pangkasepna panggerisna siate. Era siate. Ah, abdi mah ieu we unggal dinten teh nyokelan kacang. Teguna gawe. Salapan, aya nu sakola pangluhurna SD, Pak. Yeay. Ari ieu nu 20 kumaha? Abdi teh tos 2 taun, nabung 20, Pak, sadinten. Di mana nyimpenna? Di tukang material, Pak tatangi. Tos gaduh naon ayeuna? Nya mah cenah pasir, Pak, cenah semen, Pak, bata. Kirang naon? Teu gaduh kanggo nu mayar kuli. Yeuh budak leutik ngiru usaha jeung bapakna nu kadua ku wekel 20.000 ditabungkeun. Hebat rakyat aing. Rakyatna hebat teu? Hebat ngan pamingpinna teu hebat. Lempang deui. Truk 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 truk. Hujan. Lah,
budak lalaki karena nenang nananggung eta cuanki nu hiji nuturkeun nakolan koh keneh ka indung iya budak teh sakola mere ka indungna nu sakola teh nu mana iya mata kuring tepati sieun jelema teh sarakola SD SMP SMA tepati sieun kuring mah sieun jelema nu sakola tapi hirup teu boga kahayan hayang sarjana kawin hayang dialeut-aleut mas kawin hayang alus sia teh hirup teh nyusah-nyusah maneh ieu tradisi nu kudu dibenerkeun inung sia sinemang balikeun calana jero pi pamajikaneun sia pan gelo calana jerona di dusan pan kacape-cape asa dake geus diporosotkeun di tong di calanaan usar nah sisi teu tuang rupa wae sieun aing keur ngomong dagang cai nek ditempo ku aing ngelen tempoeun sia mah ler urang dia mah mau urang Garut ya urang Garut ngiringna di sia cicing heula urusan urang Garut make paneuri tenang nah jadi nu saha ieu tanggungan nu batur cenepa ngadundungan lamun maneh ieu dagang sorangan bisa henteu bisa modalna sabaraha tanggungan 500 bahan 100 genep 100 enteng kunaon salila ieu bantuan tetep teu bisa ngaronjakeun sabab kudu make proposal nyeun lah dihitung sia bakal boga bati sapoe 150.000 ngaronjak pan geus kitu balenyeung di wae nu nyampurkeun awewe susuna rada pantes ieu pangalaman kamari ieu mah gerowok tenangkeup sadaya aspirasi ti rakyat aspirasina tiasa lewat medsos aspirasina tiasa kaluar ti wengi mapai-mapai kumaha kaayaan rakyatna lamun rakyatna kerek tibra cingcirining sejahtera sabab urang Sunda mah ukuranana dua ngeunah dahar tibra nuhunungi iya sim kuring dipengker naiki lance Kang Padil da iya mah urang Cikalong yureng-rengan para kardesti Purwakarta ti Subang ngariri lainek babangoran da inge nyaho siapa ay ciri kades teh hiji gaji letik pamajikan dua ayun tuh nah siya ngambek siapa asa pernah ente bager iya mah nah ku kitu na mudah-mudahan wengi janten wengi kabagjaan wengi kabungahan iya ge iya teh urang Tasik kumpul penyanyi ge urang Tasik nana sing runtut raun kacai jadi salewi kadarat jadi saloga demi cintaku pada kemanapun kau bawa walaupun harus laut walau seribu duka takkan kan terpisah gunung akan didaki lautan akan diseberangi air akan diuyuh, api pun akan dihuapkan. Itulah cinta. Cinta. Demi pembelaan pada seluruh rakyat, tak ada rasa takut dalam diriku. Karena di hatiku hanya ada kamu. Terus anda. Pipi yang tembel, ya, hidung yang dempian, ternyata rezekimu di situ. Alhamdulillah. Iya. Hayang beneran mah. Hayang ganteng sih gak batur gitu. Oh, hayang. Oh, bahu lama. Oh, pernah nyobaan. Nyobaan. Dah umur malih.
mencoba ohang tampil dengan wajah tampan. Iya dong. Wah, ngali. Beda. Cuek kue. Cuek kue. Kita sahat sudah gitu. Ayo pasti ngali orang tuh. Makanya senacap capitnya. Iya nanti dia biasa-biasa gitu. Ada out-out mau kau nama. Bukan pada biskil. Aduh. Aduh. Si Ohang. Jadi setiap manusia teh boga potensina masing-masing banget ku edana ku akademis ku mapan ku mapana banget ohang hirup ku banget ohang na manuk hirup ku jang-jang na jalma hirup ku akal ma lamun ngakal pasti ngakal. Kita sudah lama tidak bersama ini. Iya, ini. Sugante mah ngalaman deui ya muriling deui. Ayo mirawas. Heeh. Aya Robi cicih. Weh, itu. Engke Jumat engke di Garut. Saha? Urang. Jumat ke dina. Jumat ke minggu hareup di Leuwi Goong. Leuwi Goong. Heeh. Ah, aya nama kulanteuran Goong nang geus eueuh ganti. Heeh. Anu naon? Heeh, Leuwi Urug. Aduh, musuh nanti mau ngalaman amprok duit tinggali. Coba tolong disapa dong itu rakyat Karangnungal. Hai. Hari kamu. Disapa teh ohang teh bicara. Ngomong. Sapa. Ngomong. Ngomong. Oh, punya bisa nyapa. Gaga. Ah, gaga. Betah. Ah. Oh, baru belum pak. Ah. Tak gitu. Ah. Lain kan ohang mah seniman. Heeh. Ai seniman mah kabeh lengkah paripolana ke seni. Oh sia. Ari seni teh kudu dikawasa ku para pamimpin. Ame sadaya karya nu dilahirkeun tinu pembangunan teh karya seni. Jalan nyeni, jembatan nyeni, irigasi nyeni, bangunan nyeni, taman nyeni, kadahareun nyeni. Jadilah produk estetika. Coba. Ayo, banget tuh nyanyi. Oh, nyanyi. Eh, nyanyi. Pencet banget lah. Lukisannya pansok, ayo lukisan gunung. Kulukan, lukisan gunung. Lukisan jelema. Jelema. Ayo lukisan abstrak. Abstrak. Ayo lukisan kusut. Kusut. Nah, ohang asumna lukisan kusut. Ya, abstrak cak kusut. Sok, sapa, hula, sapa. Urang dia, sok. Itu, tiluhur hula. Mulai. Gos, didinya. MC-an. Kelana hulang apa nana ini cina iyo iya harus gagah kita memerlukan pemimpin yang gagah dan penyayang serta setia. Perlihatkan wajah kegagahanmu, perlihatkan kasih sayangmu dan buktikan kesetiaanmu. Ya. Sakong. Iya disapa tuh belah ditu sapa tepuk tangan nu paling ditu. Naon kitu? Jadi ceurik. Kada eta mah panjang nu nya, nya pundan. Aku sedih. Apan maneh teh pamimpin? Ari pamimpin teh jalma nu geus ngagugurkeun. Oh, nggak menggurkan? Kabutuhan hirupna. Pamimpin, aku dungis tuh moga kamu tuh nges digugurkan. Sadaya jeung kepentingan rahaya. Ah, biasa, benar. Haki. Oh, aduh. Balik, kusut dah. Persiapan, siap. Tenang. Kayaknya sekedap. Sekedap. Aduh, benten. Aduh, hapunten ya, hapunten. Kesang direskin. Oh, emang kita ulaan gitu. Peci leresku. Bapak mah nggak mau peci nah saya. Nasib teh bukti wisung. Ay, keskiyo. Kolot sih teh. Umur sabaraha? Hah? Umur sabaraha? Umur kieu mah turun. Aing mah nanya umur sabaraha? 45. Hah? 45. Yang ora kene. Nyamur. Kawin sabaraha kali? Genep. Sok. Sok mah kawin teh tiap periode aja mah.
Ya, itu tuh. Ah, kita. Oh, itu. Gagal dong. Siap. Persiapan. Pemimpin menyapa warga Karangnunggal, Kabupaten Tasikmalaya. Harus gagah. Allah, ari belum balik Allah. Tinggal mah hirup. Balik kanu miskin, balik kanu susah, balik ka jalan kudu alus, balik ka sawah kudu hejo, balik ka tatangkalan kudu lentul. Tak eta nu innalillahi teh nu kitu. Aduh, buat baik. Lain pai tengah. Ini cicara robok mane kaos nyaho mane. Coba di sapa seluruh rakyat ini. Wah, wow, banyak begini. Ayo sapa. Iya, sapa. Sapa lu. Ari di sapa teh di